Aduh, Gusti nu agung. Jika hirup sorangan we aing teh ka mana pamajikan, aduh. Nah, kur bijena sadeka. Alah, sadeka teh dileteran ku 2 liter geuningan mojar teh sadeka. Aing muriang ka mana aing pamajikan. Gusti nu agung. Padahal mah da aing teh ieu teh incu Batman. Nah, bet keun aku muriang aing, aduh astagfirullahaladzim. Jeung ieu beuteung di astagfirullah. Aduh, putih menikah jiga marawis. Kata babaturan tuh si acan ka mana, si pedut ke mana. Astagfirullahaladzim, jika geus kudu lohore aing. Nah, aya naonan ieu teh di jerona teh Gusti kadut itu teh puguh ai kadut mah geus puguh ieu teh. Aing motor teh mogok jeung mogok deuh. Masa Ngoleng. Ngoleng. Assalamualaikum, Ngoleng. Ai sia naonan jero di dinya tuh goblok. Lah, ripuh aduh. Di Jogja di ngedorong motor aduh jeung mogok motor teh mogok hayo lah. Ngoleng boga cai teu? Ka diasup eta sepatu geus buka oge. Lah aing. Ada cai nya? Goblok. Kemana pamajikan amang? Lah teuing lah. Kunaon deui eta? Mun ceuk bahasa kolot mah aing teh ngaringkuk sia teh. Nya sirah rieut ieu teh. Nya beuteung mules. Kunaon eta sirah? Di layar tancaban gitu. Teu ngaranna ge geus rada kolot meureun aing teh ayeuna mah. Da panon geus teu ngadenge ieu teh. Ceuli geus teu pati nempo ieu teh. Jeung ieu beuteung Gusti nu agung. Sok tingali ku sia ieu beuteung aing. Tingalikeun. Tah, mulai kitu beuteung aing teh. Oh, teu atuh ramben eta. Aduh, Gusti. Urang ge boga kokol. Cek naon ka ieu atuh. Tah. Tok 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 tok. Ya kah ngaledek ka nu geuring lah. Aduh. Ari sia rek naon ka dieu? Rek nginjem duit tuh yang teh mang. Motor tuh mogok wae. Gusti nu Rek ngomean motor. Aduh, pagawean sia ngan nyieun duit ka aing teh geus puguh tara mayar. Naek nem duit sabaraha sia teh nya keur naon deui teh ka. Nyaho batur keur susah teh teh. Astagfirullahaladzim. Rek nginjem duit nu 600.000 mang. Duh aing motor mogok wae urang teh. Era aku babaturan di sekolah. Ari sia penonton teh geus boseneun neuleus sia teh ngan nginjem duit teh ka aing. Ke heula, ke heula. Dengekeun ku sia nya. Yeuh, kali-kali mah sia teh aing teh tulungan ku sia teh. Ieu keur gering kieu teh nya, kahayang teh sia teh aya gunana keur aing teh ulah nyusahkeun wae atuh jeung babaturan teh. Ah. Tulungan naon? Heuh, meureun kumaha we sia bisana meureun ieu aing kieu awak kos kieu ieu. Beun maneh bisa henteu atuh sugan ngerok-ngerok atuh sia teh ka aing. Ngerok kunaon ngerokna? Aduh, ngerok mah nya kuku ya goblok atuh. Manya ngerok kuyana ge. Astagfirullahaladzim, heuh ku senok maksud aing ku senok. Ku duit sia boga duit henteu. Puguh aing geus teu boga duit sok gerak rok aing lah boga duit ku sia. Tuh, dikumahakeun ieu? Astagfirullah. Lain di nu kitu duitna atuh, nu kitu mah atuh sia teh ajang meuli bubur. Anu sakide kieu geuning tah. Tinggal kieukeun sedesina sedek kitu dikumahakeun terus tuh. Sedek kieu tuh. Ah, bener-bener. Ih, ari sia. Logam maksud aing teh logam sia teh. Logam emas ya. Pokona mah aing dikerok ieu aing teh geunah ieu. Bingung aing dengan logam naon ieu. Tah meunang logam teh. Astagfirullahaladzim. Ai sia rek maehan aing sugan. Lain nu kitu anu buleud, Allahu Akbar. Ai sia cerdas saeutik atuh cerdas. Astagfirullahaladzim aing keur ieu teh mikir mikiran sia. Atuh naik mantog ka dieu rek naon aing kira-kira moal bisa ngabantu aing astagfirullah. Jika bener. Kuy memangnya da kalapa ge lamun dikerok sok kuno kieu ninganan. Heuh wae kumaha sia we lah Pai. Puguh da aing teh dowogan goblok. Tadi tah nangkuban tah. Kuman dirinya. Emang cek turang oge ulah dikerok cenah mah. Pamali besok eta sok eta na cowok naon ipis kulit cenah. Eta teh. Heeh. Terus dikumaha atuh? Geus dipencetan lah kurang lah. Heuh kumaha sia we sok dukeun dipencet diurut oge. Sok ieu aturanna ah. Nih, eta. Aduh, astagfirullah. Ah, sia mah pi omongan we ayo ah. Kumaha maona teu bisa pencetan? Pencetan kumaha? Heuh sok pencet-pencet heula lah kayaknya. Ampun, laan heula atuh baju nasi satkeun. Astagfirullahaladzim. Aing kitu atuh aing mencet mah. Kumaha atuh? Aing mah pan urang teh bungkang ieu. Ku sia teh pencet teh nu kieu tah. Tah nu kieu tah ku sia tah. Pan urang teh bungkang. Heeh. Teh pencet teh nu kieu na tah. Dikitu pan beuteungna bungkang. Tah kieu aing mencet bungkang mah di mana-mana oge. Hari sia apukeun. Mang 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 balura detik mang. Heuh pan kemah tina ieu teh kana ieu tah. Heeh. Aing mencet bungkang mah. Jadi urang teh pan bungkang teh beuteung tadi dieu tah sia teh. Jadi ti dieu biasana oge aing bungkang mah ngan aing mah eueuh nu mencetna tadi teh goblok da sianan teh ka dieu. Heeh. Aing buka. Oh, aingeun aing ku sia bisa henteu. Lah aing atuh. Aduh, ya Allah. Ku aing dah deui atuh sia teh. Ah. Sok atuh abang ka mana? Aing tong motor atuh nya aing hanya pencetan kan motor. Teh kuing sok inana awaskeun lah bajuna. Kuing urang urutan tadi teh kieu lin. Bari nongeng alus mah sok buru meh meh bijil hitutna buru bari nongeng. Nongeng kieu nongeng kitu. Heeh sok buru. Bakal Nah, hitut. ke sok kurang dijampean. Oh. Cakakak di leuweung. Tutut taina ditengak di beuweung hitut jadina. Pus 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 pus. Aduh. Nikmat geuning hitut ke euy. Aduh geus kaluar plong kana hatena ge alah. Pai. Kana tak-takna cing tah. Da tak-takna ge nyeri. Lumayan sok kaluhurna bisaan maneh euy kuat hitut tarik kitu aing. Pai. Kana tak-tak. Hah?